Bismillahirrahmanirrahim. Wa imkanu tamlikin jeng imkan ngamilikeunana lil mauqufi kana anu diwaqof. Anu diwaqofanana naon alaihi kaitu jalma berarti mauquf alaihnya. Al aina kana ayan al mauqufata anu diwaqofkeun. In waqofa lamun waqof si jalma ala muayyanin kana anu ditangtukeun wahidin anu sahiji. Au jamin atawa loba bi ayu jada kurekaan yen kapanggi. Bi ayu jada kurekaan yen dipanggihan itu mauqof alih teh kharijan eta anu kaluar. Kharijan barina anu kaluar atuh. Mutaahilan tur anu narima ahli lil miliki kana ngamilikan paliasihu maka hentesah naon al waqfu waqof ala ma'dumin kana anu eueuh anu can ayanya ka ala masjidin seperti waqof ka masjid sayubna anu rek dibangun itu masjid au ala waladihi atawa waqof ka anakna si jalma wala walada bari henteu boga anak eta tetep sahalahu itu si jalma. Aw alaman atawa waqaf ka jalma sayuladu anu bakal dilahirkeun ieu man li ka boga kuring li milik kuring. Sumal fuqara itu luy ka pirang-pirang fakir lin kitong ya wali karena narima pegat mimitina itu waqaf. Aw ala fuqara i auladihi atawa waqaf ka pirang-pirang anu fakir ti pirang-pirang anakna si jalma. Wala pakira bari henteu aya anu pakir pihim eta tetep di itu auladi au ala ayut ima atawa waqof kana yen mereka daharan almasakina ka pirang-pirang jalma miskin roi ahu kana panghasilanana itu waqof ala roksi kubrihi di luhuran pakuburanana itu si jalma. Bihila pikobri abihi kalawan ngabedaan pakuburan bapa nasi jalma almayiti anugis maut. Wabta sarung parantos matuakan saha ibnu sholahi imam ibnu sholah. Bianahu kana yen saya sunah kalakuan sarang tingkah. Eta lau wakopa lamunoh wakob si jalma alaman kajalma. Yakro'u anu maca itu man ala kubrihi di luhuran pakuburan anak itu si mante bada mautihi dina sabada mautna itu jalma pamata tulu maut itu jalma walam yu'rab bari henteu dikanyahokeun lahu ka itu jalma teh naon kubrun pakuburan anak batola tah batal itu waqaf intaha parantos paragat itu fatwana imam ibnu sholah. Wa yasihu jeung sah waqaf alal ma'dumi kana anu eueuh tabaan karena nuturkeun dil maujudi kana anu aya wae ka waqaf tuhu ala waladi summa ala waladi waladi wala ala aha di hazaini waqaf tu waqaf kuring hu kana ieu barang teh ala waladi ka anak kuring summa ala waladi waladi tuluy ka anakna anak kuring incu beratinya wala ala ahadi hazaini jeung wala jeung henteu sah waqaf ala ahadi hazaini ka salah sahijina ieu anu dua waladi jeung walada walada waladi waladi kitu wala ala imarati masjidin wala jeung henteu sah waqaf ala imarati masjidin ka anu ngaramekeun hiji masjid illam yubayyin lamun mah henteu bertelakeun itu waqif hu kana itu masjid wala ala nafsihi jeung henteu sah waqaf ala nafsihi kana awakna sorangan li ta'dzuri tamlikil insani karana hesena ngamilikeunana jalma milkahu kana milikna itu insan au mana pi milkihi atawa pirang-pirang kamanfaatan milikna itu insan linafsihi pikeun dirina itu insan wa minhu sareng eta tetep dina sawarehna waqaf anu batil ayyasrito ari yen nyaratkeun si jalma nahwa qodoi dainihi kana upama mayar hutangna si jalma mimma nyatana tina perkara waqofa anu geus ngawaqofkeun si jalma hu kana itu emma awin tifaihi atawa ngalap manfaatna si jalma bihi kana itu emma la syartu nahwi syurbihi henteu nyaratkeun upamana nginumna si jalma au mu'alat au mutola'atihi atawa mutola'ahna si jalma min bi'rin
tina sumur au kitabin atawa tina kitab. Wa qofa anu geus ngawakafkeun si jalma huma kana itu bi'rin jeung kitab. Ala nahwil fuqara'i kaupamana pirang-pirang jalma fakir. Kada tanya kitu dai, kadanya kitu dai kola parantos ngucapu kana itu zat teh sahabat dusyurrahil min haji. Sapalihna pirang-pirang anu nyerahan kitab al-minhaj.